Ketemu lagi dengan kita, saya sih. Dik. Begi. Mereka. Nah, ayeuna mah menurut sesuai dengan permintaan Pak Komandan, Ki. Sesuai dengan permintaan Pak Komandan, Ki teh. Sama jadi si Pak Komandan teh hoyong gitu nya. Bacuda teh ngabahas ini apa? Stensilan cenah. Eta kebebas. Oh, nu komen ini Ero eta. Itu termasuk merdeka dalam segi seksualitas. Anjing. Cenah teh menang tong nu jorang-jorang. Si eta teu eta nya. Teu konsisten nya. Kita ada request permintaan tema dari Bang Jion yang ingin mengulas tuntas, mengupas tuntas apa itu any arrow Stensilan. Atau stensilan. Nah itu ya Bang Bek. Oke Bang Bek, siap Bang Bek? Siap Bang Bek? Mengupas tuntas? Ini mendengar dulu ini Ero kayak gimana dulu. Saya seneng ya kayak gini. Sebenarnya saya terpaksa senang. Terpaksa senang, saya nggak suka. Ini makanan saya. Gitu. Nah, Esek-esek. Nah, ini Pussy Hunter. Nah, ini tema yang gue demen nih. Saya sebenarnya nggak suka, saya cuma karena terpaksa harus membahas, ya udah. G-spot cuma G-spot. G-spot, G-spot. Gimana, gimana, gimana? Menurut mana nak? Menurut mana nyaho naon ya? Nu urang nyaho jadi ene ene Menurut urang mah stensilan. Stensilnya, stensilnya urang nyaho nya, urang sebenarnya tepat teuing nyaho sih si Ene Aro itu kan mun misalnya urang inget-inget deui itu bacaan porno, jadi seperti seperti lamun di film mah Bokep itu. Lamun film mah semi urangnya. Waduh, lain semi deui, Bung. Kos bokep, Bung. Oh iya. Mun menurut urang Ene Aro non film bokep nu di Tulis. Yang berupa tulisan, karena urang mimit saka non lain sakali ya, mimiti urang maca Ene Aro urang ge di babaturan urang keur bahasa SMP kelas 2 mere, lain lain urang nginjem, lain mere tah pas tinggalnya anjing naon ieu, oh, oh iya Ene Aro teh jadi bahasana teh eksplisit, Bung, bahasana eksplisit tapi tidak digambarkan so dijieun didramatisir lah, ibaratnya kieu, ibaratnya ejakulasinya naon sih mun mun cerot naon? Nah, Cerot teh ejakulasinya disebut nanti kan mengeluarkan magma panas. Nah, tuh, Oh, hiperbola. Nah, kan? Di hiperbola. Muncrat mengeluarkan magma panas gitu nah, tuh. Terus geus kitu erangan-erangan bagaikan burung gagak di naon gitu. Aya apa? Aya pernah maca teh? Terus geus kitu teh non gunung kembarnya menyembul malu-malu anjing. Nah, bener teh. Siga kitulah. Gak usah urang nyaho. Tapi mun urang jujur, urang mah henteu nepi ka meuli euy. Mana meuli baik? Urang mah henteu nepi ka meuli urang aslina. Karena lain genre urang gitu, mun urang Ene Aro. Nu jelas mah cek si Muji, cek nu komen teh ya. Siapa namanya? Muji, Muji. Oh, Muji, Muji. Anak mana? Oh, John, John, John. Anak itu anak tongkrongan. Oh, anak tongkrongan. Anak tongkrongan ini blok 8 lah. Ya. Jadi menurut si Muji kan sing ongkoh tong nu por ulah nu esek-esek. Udah ini mah naon cenah Requestan. Lain ieu budaya naon kearifan lokal. Cek si Jion mah kearifan lokal. Karya ya, karya anak bangsa. Anak bangsa. Memangnya. Ya sih si jadi nu urang nyaho nya si Eni Ero itu nya teuing sih ngaran jelema, ngaran panggung atau ngaran itu urang teh apa sih? Nu urang nyaho mah ngaran jelema nya baik. Tapi masih keneh misteri euy. Emang penulisnya Eni Ero, dia penulis. Berarti kayaknya Eni nama kayaknya betul lah. Kalau Ero nama asa ke barat-baratan mungkin diambil Rau. dari Jadi Eni er, Eni jadi panah apa Rau teh? Arrow. Arrow teh kan. Ya panah, busur. Panah, anak panah. Mun teu salah mah da si eta teh pernah ke Amerika oke karena dia menemukan kemerdekaan itu mungkin ketika merdeka. Oh, jadi saya teh kemerdekaan merdeka di teh di Amerika. Jadi karena di sini belum merdeka mungkin menurut dia wah kemerdekaannya da eta jurnalis oke mun salah mah. Anjing. Si Udah ya makan cai ge. Filosofi oblak. Dia bener jurnalis dia ke Amerika. Perpusian mah. Mun salah mah Eni saha Gusmiati gitu ngaranna mah. Teh saha. Itu ke seorang jurnalis dia ke Amerika dia menemukan jurnalis. Berarti awewe atuh anjing. Kusmiati mah. Masih tapi urang maca teh masih simpang siur sih. Aya mana nyaho ti mana? Di teh urang pernah maca baru teh. Anjing dan teu maca bukuna tapi maca maca no biografi. Biografi anjing dan. Karena itu benar. Dan jadi si Beck mah ibarat mah nonton BF, oh. BF nama teu dilalajoan. Tapi pemeranna tulisan-tulisan pemeranna dibaca. BF nama teu dilalajoan. Dianalisa dia anjing. Dianalisa, ditelusuri anjing. Ditelusuri anjing itu kuda bisa terjadi anjing. Selalu ieu danana ti mana anjing. Jadi mana deepnya berarti mana behind-nya jadi ada dua versi nu urang pernah baca teh nya. Apakah ini dari Harahap teh Anton Harahap teh bodenya aya ini. Jadi si Eni Arok teh belum terungkapnya apakah dia perempuan atau laki-laki. Heeh, sudah ada teh. Apakah dia kalau dari versi perempuan menu ada di dalam buku eta teh namana Eni Kusmiati teh begitu baik lagi ke Indonesia kerja di apa kan aya merek baju Ero teh ya. Ya, tentang atau jahit apa jahit atau namanya. Oh, kemeja Ero. Anjing mah bawa. Ya, kemeja Ero. Heeh. Kemeja Ero. Heeh, mungkin gitu ya. Pokoknya ya hubungan aja penjahit penjahit itu apakah dia dari situ bekerja di Nah, situ. itu ngerti kayaknya. Kela. Ai si sama si si Eni ieu gawe di perusahaan Ero atau kumaha? Enggak. Jadi dina urang baca itu teh da urang dilatih ya maca teh urang pokoknya oh, ya macana bari nimbrit mah ya. Jadi kan namanya mah Eni Kusmiati gitu kan. Tapi dengan hasil buku teh ya kan ada kecurangan aya dua. Apakah itu disamarkan nama yang nu kurang diceritakan? Nama panggung berarti. Si googling lah googling aja. Enggak disamarkan. Disamarkan teh ada yang bilang itu ti Anton Harahap teh dia mengatakan Eni itu sosok jurnalis ya teh. Jadi oh, ada dua. Karena cek mana jurnalis? Heh, jurnalis tapi itu. Gawe di tukang jahit mah. Balik pas pulang kan jurnalis itu ke Amerika. Begitu pulang lagi ke Indonesia. Ke Indonesia. Saya nulis. Saya sama belum dia tapi ada hubungannya dengan penjahit yang naonnya makanya dinamain Eni Ero. Penjahit Ero eta, Eni Ero eta eta. Berarti mau untung si Eni eta gawe di tukang jahit Ero. Heeh. Kumaha misalnya gawean di Yomart anjing. Eni Yomart. Yomart. Eni Alfamart. Kan aya bek nu ieu non. Nick Carter. Oh, Nick Carter mah. Nick Carter pengarangna sa aya. Mah booming bek eta teh bek. Booming bung, tapi Nick Carter mah terjemahkeun bener ya. Nick Carter lain, Nick Carter mah teu jiga stensilan. Nick Carter mah siga novel, bung. Baik semi nya. Nya, itu maksudna produkna siga novel. Siga novel. Itu di hard copy ai si Eni Ero kan stensilan. Kan dijepret tungkul cepret gitu. Oh, kertas ieu, kertas kertas buram. Ya, kertas buram. Ai mun Nick Carter mah henteu dijepret. Aya coverna ge alus. Nah, Nick Carter kearifan lokal lain. Aing ngara terjemahan sih kenapa Nick Carter mah? Ari googling. Ai ieu naon ngaranna kan Nick Carter. Ngaranna Nick Carter ngaran bule gitu. Freddy S anjing lah. Freddy S. Freddy S urang teh eta. Ah ya Freddy S. Nya, tapi urang teu pasti eta soalnya Freddy S. Urang teu neangan lah. Kalau urang di hiji jeung ayeuna zaman ayeuna nya, urang yakin penulis Freddy S ieu teh Freddy Sambo. Jadi kayak prostitusi gitu. Apa ya namanya? Aya hiji deui apal teu ieu stensilan Black Sweet? Teu apal. Teu. Aya. Jadi kurang booming gitu namanya. Memang kurang booming, tapi Sarua juga Any Arrow. Black Sweet. Jadi siga nama memang genre eta teh memang pan genre eta teh memang tumbuh meureun eueuh jadi loba gitu oh. Jadi terus jelema-jelema teh karena memang meureunan payu heuh. Jadi lain any. Oh, nu meulina si Jion nu meulina. Sebenarnya mah zaman-zaman eta mah memang keur jelema-jelema nu memang keur ditabukan tah maruli we susu lembutan, tapi jadi akhirnya jadi barangna saeutik, permintaan permintaan banyak, anjir biasa hukum ekonomi, Bung. Jadi harga mahal anjir. Urang teu apal sih hargana sampai camperan meuli urang. Emang oh, urang seru. Tapi nu urang inget baheula asana mah sekitar goceng kan? Goceng mahal tuh zaman. Zaman baheula goceng edan. Zaman baheula goceng edan. Urang we bakal tiring Bandung ka Burangrang. Bakal urang paling 1.000, 2.500, 3.000. 2.000. Karena naik angkot oge ti Riung Bandung ka Burangrang. Naik gede bagenya 500 perak. 500 perak. Bolak-balik seceng. Jadi bekal teh ngan 3.000 atuh. Tah si nu urang apal baheula asana mah si Any Arrow teh gocengan, Bang. Goceng. Mun meuli majalah Playboy teh 25.000. Kebayang mahalna, harga kaset wae ngan 7.000. Lah, urang pernah, urang ge pernah ditinggalikeun, urang teu menta atau teu nginjem dibawa ka imah teu, urang pas di sakola. Naon eta? Ah, Black Sweet pas ningali anjing leuwih brutal, Bung. Leuwih brutal, leuwih brutal tibatan Any Arrow. Kunaon? Karena gambarna leuwih loba. Oh. Aing mah kabayang nu nyieun nu ngarangna nya euy. Nu ngarang-ngarangna selegang we hayang. Tuh. Oh, ngarang mah mah. Apa? Mun orangnya udah itu ya, beda jeung pembaca nu ngarang mah udah posisinya udah bukan celegang itu. Fokus pikiran dia mah fokus buat gimana caranya itu bisa menarik pembaca bikin celegang. Tas eta tuh bikin. Tapi kan sentana mana mana berimajinasi kan. Berimajinasinya. Ah, aing gitu jadi malah aing selalu mun orang jadi pengarang Any Arrow aing satahun mah moal beres. Sajudul atuh da WC dulu. Geus WC capek. Capek cek dia. Sudah. Ya sudah berimajinasi deui. Imajinasi deui. Wow. Hayang moal beres satahun. Beres. Moal beres. Beres beres. Kick arrow. Ah, sosiolog mah tah ning ieu na baik karya tulisna baheula mun misalna eta nya salah satu subjek penelitian nya nu siga prostitusi teh bisa dijieun heuh kunaon latar belakangna. Terus si awewe ieu teh umur sabaraha nya apa perspektif perspektif nanti ngaranna teh sudut pandangna teh bisa di nya memang eta kajian lah heuh si antropologi sosiologi. Tah, panangan pernah nyarita harita di kelas urang mah hese cenah lulusna soalna urang neliti eta. Jadi urang teh kudu papanggih jeung narasumber pan. Jeung narasumber papanggih terus arek ngomong ge hese cenah. Panangan mah pernah ditewak tabung Satpol PP. Apal tuh caritana? Apa? Di Braga. Di Braga sepatu bodas teh lain. Lah nya, ting di Braga, ting di Supratman gitu salah. Pokoknya orang karena nyarita. Balik balik puting jeung pamajikanna di stop ku Satpol PP. Pamajikanna teh mau KTP, disangka ublag. Apal teh? Apal. Nepi ka kolotna datang nyamperkeun, ieu mah pamajikanna tah surat nikahna lepaskeun. Mana pernah nyarita manehna baheula. Pamajikan urang cenah disangka ublag cenah. Soalna ai kenapa? Mana? Apa? Yang pernah kayak mana teh? Can. Orang pernah kayak mana? Pada suka. Pada suka. Legend, Bung, legend, Bung. Legend, Bung. Legend. Galak tapi bager. Bager. Anu dituturkan atau teknik penulisannya dirangkai ceritanya mungkin ya jadi ya. Jadi gitu. Jadi Tentu lah. Tentu kan. Kan perspektifnya Pananang, misalnya si Pananang ya sosiologi sosiolognya terus ngebahas tentang prostitusi, latar belakangna, fenomenana, pasti secara akademis lah. Nya akademis. Ieu na. Ieu akademis tah. Nu ieu mah ieu gambaranna ye, terus kurang dihiperbolakeun. Tapi ieu siga enak lah di TV. Diangkat dari cerita sebenarnya misalnya teh tah gitu kan. Terus diceritakeun gitu tah. Tah meureunnan pananang ge mun misalnya memang jadi penulis novel bisa oge tah. Yang mau jadi penulis novel mah kabeh oge bisa, orang-orang ge bisa. Bisa wae. Data-data otentik heeh. Teu kudu otentik. Mana rek nyeun fiksi atau rek nyeun Oh, non iya, fiksi? Benar. Oh, benar, benar. Mun misal non fiksi berarti berdasarkan kisah nyata. Heeh, non fiksi. Mun fiksi berarti Imajinasi. kumaha maneh we. Gitu. Mun Eni Arrow kan fiksi. Fiksi, Bung. Walaupun mungkin siga kieu lah, siga baheula aya di majalah Kartini, Oh Mama Oh Papa. Apa tuh? Aya geuningan segmen Oh Mama Oh Papa di kolom teh Oh Mama Oh Papa. Eta teh novelnya. Lain, jadi siga kolom cerita lah di halaman gitu nya apa. Jadi halaman sakieu ya. Nah, ieu segmenna Oh Mama Oh Papa eta teh kisah nyata yang dikirimkan dari pembacanya. Kirimkan kisah Anda ke redaksi majalah Kartini. Ditulislah ku wartawana, ku redakturna ditulis. Eta mah kisah nyata. Eta mah kisah nyata. Walaupun ada juga yang berkeluh kesah masalah seks. Kebanyakan mah masalah keluarga justru. Tuh akur jeung mitoha atau salakina salingkuh digambarkeun jeung awewe. Tapi kan digambarinnya tidak se-eksplisit Eni Arrow. Eni Arrow mah cek urang ge mun misalnya di film mah BF. BF bung di film. Geus lain semi deui lain. Mun semi mah Nick Carter tah. Nick Carter mah ada ceritanya. Cerita tentara indit perang. Awewena jeung lalaki gitu nya. Balik-balik manggihan jeung lalaki manehna gitu aya sisi ceritana Nick Carter. Eni Arrow ge aya ceritana sebenarnya mah tapi sangat simpel. Ceritana teh jadi di kosan. Aya ibu kosna diubrut gitu. Gitu emang kan Eni Arrow. Jadi dia mah dalam melakukan hubungan seks lagi diceritakeun ditulis gitu kan. Justru nu menghabiskan berhalaman-berhalaman teh justru menceritakan pas hubungan. Oh. Apa sih ya? Bentar. Tiba-tiba. Ok, ok, ok. Jadi orang kamari jeung kamari orang ieu naon chattingan jeung babaturan. Chattingan babaturan ieu daftar menu malam Jumat. Daftar menu malam Jumat ya ieu mesti tensilan heeh. Hiperbola. Hiperbola, hiperbola, gaya melakukan gaya, hubungan gaya, seks. Gaya seks, gaya seks. Bodoh tapi lah, orang tapi orang lah. Tapi ngaranna euy. Lain hiperbola meureun. Lain hiperbola meureun Masa siga. cerita Ya lamun misalnya Siga ieu siga naon? Melak melak cau. Nya waktu itu lah. Entep sendok, Ah, gitu. gitu. Eta mah metafora. Metafora. Ya, metafora eta mah. Siga lelengosed. Ini lelengosed kumaha? Lelengosed. Lelengosed kumaha? Gaya kumaha lelengosed? Ngoset teh kan ngoset. Oh, tinggi gir. Ngesot, ngesot. Tinggi gir mah ya. Ngesot gitu. Ngoset teh ngesot. Heeh, kumaha ngoset teh? Ngesot urangnya leleng ngesot. Jadi urenan Oh, kieu. Ah, teu apa euy, hese euy. Nu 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 kabayangkeun ku urang mah nya babi ngamuk. Ah, babi ngamuk. Babi ngamuk. Jadi meureunnan bari amok-amok kan, meureunnan. Oh, hardcore. Heeh, bari amok-amokan baru. Hardcore. Eh, si ayah kunaon sih. Hardcore aja permainan hubungan saya jeung jelema nu bengek teh. BDSM meureun namanya. Cari babi ngamuk ya. Babi ngamuk. Tah eta sigana mah. Mun bahasa bulena mah BDSM meureun. Oh, BDSM lah. Nya bondage sekarang itu. Oh, kasar meureun. Oh, kasar. Jadi meureunan. Tapi orang aya carita sih, orang kan boga budak kan nikah teh kan 1,5 tahun kosong orang. Orang mah kosongna 1,5 tahun. Nepi ka nya konsultasi lah ka dokter konsultasi. Oh, dokter nanti dokter Feni nu di mana teh jalan Jalan Jakarta, jalan Cicadas nya, dokter Feni teh jalan Cicadas. Nah, Dokter Feni mere nyaho ka urang ini mah udah suami istri ya, kayak belak-belakan aja cek mana gitu. Coba sebelum pakai metode yang AIU minum susu segala macem, kalau geus weh cobaan weh berhubungan badan, si perempuannya di bawah, laki-lakinya di atas, terus geus gitu, pas geus beres, non pantatnya dikeatasin, tahan pakai bantal. Orang tuh ngobrol jeung si Bu Jimmy aya babaturan pamajikan. Oh itu mah namanya melak cau cenah. Katanya melak cau. Melak cau. Melak cau. Melak cau. Jadi nginum susu kolestrum karek ge meuli sakali terus ngaplikasikeun eta nu dititah si dokter Feni gaya eta. Posisi eta. Terus geus kitu langsung melak cau. Jadi Bung. Jadi Bung. Si Ujin nya. Jadi si Ujin. Kata masih gak cau lah. Mana cau? Aing digerola kan. Eh cau. Aing digerola si cau eh. Mun si Adrik mah mun budak urang nu kadua mah begitu dibuka KB, geus we nya. Ah anjing engke tuh kudu masang deui lah. Nu baheula ge hese menang mah. Terus kudu masang deui. Jadi Bung anjing. Makanya babi ngamuk. Lanceuk urang sekolah di Belanda. Lanceuk urang. Urang pas lanceuk urang lulus, urang ka ditu. 10 hari urang ka ditu. Ka Belanda. Di ditu sih. Nu ngaranna sex shop. Aya loba. Teu loba edunnya, tapi aya. Tapi kat urang vulgar gitu ya. Vulgar bae. Urang pernah ka sentral disebutna alun-alunnya. Mun di urang mah alun-alun, disebutna sentral. Yang percaya teu? Pas urang rek asup, gagang pantona kanjut anjing. Kanjut dua siki gitu. Au. Aing kan anjing ceng. Terus geus kitu peuting-peuting urang ngahaja, lanceuk urang ngahaja. Gi, pergi ya. Jalan-jalan malam-malam. Lihat Amsterdam cek mana gitu. Yang jangan sampai mama sama papa tahu cenah. Urang ulin lah ke red light district. Awas jangan ngeluarin non Kodak, baheula mah Kodak disebut nanti, jangan ngeluarin Kodaknya, jangan foto segala macam, nanti dihancurin loh, bukan diambil lagi, dihancurin. Urang jalan di dinya. Si red light district gitu ya, jadi spot wisata Bung. Urang papanggih teh ayo mah 10 jalma rombongan orang Jepang ngungkul. Orang Jepang ngungkul susuriang gitu. Awewe ngajejer sih di tembok itu, awewe ngajejer di kacaan garode make lampu neon beureumnya matangna di depan red light district. Orang aya nu hideung, aya nu Rusia, aya nu blond, aya nu pirang, aya nu gendut. Sagala rupa nu maneh hayang sih kumaha aya. Tinggal neangan tipe maneh. Sajalan aya mah kan 500 meter mah leuwih. Kanan kiri. Tapi tengahna aya sungai. Kanan kiri sungai. Maneh mun rek ninggalin ditu nyebrang. Ninggalian deui. Eta nu make bondon-bondonna aya teu? Eueuh. Aya tapi nggak saeutik. Karena urang pernah pas urang ninggalian kieu, aya nu keluar a a a. Aslina. Oh jadi eta teh keur dipake gitu barek eta. Oh. Mun dipake tutup hordengna set. Pake gitu. Di Di dinya keneh. Oh. Jadi legalnya gitu mah. Legal tapi dilokalisasikan. Terus si pekerjaan eta oge dilindungi oleh negara. Jadi bersih dinya bukan cuman oleh germo nya. Ka dokter barunya gitu. Terus itu teh wajib sih, wajib ke dokter AIDS seminggu gitu sekali. nya. Wajib ke dokter seminggu sekali. Terus geus kitu manehna carita lanceuk urang nya, manehna bekerja sebagai prostitusi teh dikasih kesempatan lain siang hari mau kerja sebagai apa? Pekerja seni atau kerja di mana dibere. Malamnya menjadi prostitusi silakan, tapi keamanan manehna dijamin, dijaga gitu. Di lokalisasi dan akhirnya bersih terus tertib tertib terus geus kitu mun bahasa ayeuna mah instagramable lah nya, instagramable ngan teu bisa dipotong unggul. Burung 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 anu biru anu. Jadi ya halus euy gitu. Halus bang. Red light district disebut aja halus urang teh. Non jadi spot wisata dan non oh menyedot wisatawan tadinya walaupun mau rek make silakan. Mau rek jalan-jalan unggul silakan tenang naon tapi nggak boleh didokumentasi gitu. Silakan. Tong boro penjaga nu ngajaga di dinya ublag oge mah ngambek uh mun dipoto ublag oge ngambek. Soalnya pernah kejadian pas eta cek lanceuk urang teh aya tah wisatawan ti mana lah pokoknya Di foto ieu cenah. ngambek. Di wisatawan ti Riung Bandung. Oh. Terus Riung Bandung mah langsung hoyong ih. Kayak teh dianya posisinya telanjang atau cuma pakai kayak lingerie gitu? Telanjang bulat atau? Oh, untuk telanjang. Oh, enggak telanjang. Sama kayak baju seksi. Baju Lingerie seksi gitu ya. Baju seksi ya. Baju seksi. Aya nu make baju pelaut gitu. Aya nu make baju suster. Oh, tematik. Aya nu make baju kutang jeung ieu unggul lingerie aya. Nya siga enak siga Kalau micet gitu nya. Siga micet eta kan sebenarnya digitalna red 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 light. Red light eta meureunna siga micet teh. Kalau penyalahgunaan aplikasi itu orang. Oknum lah eta mah. Oknum. Sebetulnya mah itu sebetulnya buat kenalan gitu ya. Cuman disalahgunakan untuk pelaku prostitusi aya aplikasi dipakai ke menjual diri gitu sih. Kalau ente pernah bae eta micet? Pernah. Micet osok? Dagang sih eta mah dagang diri. Dagang sih. Tapi memang kan karena teh memang baru rigil gitu? Enggak lah, oh. Rigil. Cuma kadang suka ada yang kayak gitu mah suka, tapi diburamkan sih. Jadi maksudnya teh si maksudnya teh sensor gitu, baik? Oh, nggak ada sensor, tergantung kalau dianya mau bogel-bogel terserah itu kan. Cuman itu kan ada menu laporkan gitu. Kadang ada yang dari micetnya juga, tim micetnya juga di blok anu bener-bener vulgar gitu mah. Kurang ningali mah can pernah ada anu vulgar, paling ge disamarkeun lah eta, kalau enggak mah ngambil video batur lah diedarkeun kaspar itu lah. Banyak yang jualan memang di situ, banyak yang jualan bahasa sekarang mah kan open BO kalau itu kebanyakan pakai baju biasa. Ya, yang di Jepang, yang di Belanda gitu, karena legal. Kalau di sini kan ilegal, jadi semua negara pun yang ilegal pasti sembunyi-sembunyi. Stop lah mengatakan Indonesia, ah, Indonesia mah. Stop lah yang gitu. Itu emang karena itu kembali lagi ke ilegal atau Bang, bener, Bang. Di Indonesia mah Bung, tong boro nu kari itu di Indonesia mah. Urang teu baheula nya. Nya, aya beberapa tahun yang lalu. Ala jo SpongeBob, Bung. Si Sandy anjing make kutang disensor anjing, Bung. Apal tupai kan make kutang, mana disensor anjing. Sana rek nyolian tupai make bikini cang cang. Siga baheula di ieu, siga baheula si di si Bontrek. Apa majalah naon lah? FHM. Ah, nu karita nu kitu kan. Nu kitu mah urang, oh, tapi kan urang teu kabeuli eh. Kumaha? Oh, gitu kan si pas aya di si Bontrek. Halo Bon. Peace. Si Bontrek teh, anjing, goblok. Ya naha anjing dibawa ku si pusing mah jadi base anjing gambar aing. Pas etana lecekna teh, pas etana nya lecekna teh anjing. Lecekna teh etana teh anjing. Anjing sih goblok mahal anjing ieu sama goblok. Ada-ada sih. Tapi mahal-mahal tapi anjing nu user lagi anjing kampungan anjing. Alat kelamin aya tuh beli itu alat kelamin. Kayak di tilarian. Aya, aya, tapi tidak mana tidak akan menemukan kata vagina. Oh. Aya. Aya bek. Tapi mana tidak si vagina itu bakal digambarkan teh sebagai bunga yang mekar. Oh. Gitu. Tertusuk duri bisa aya, aya. Tapi mana yang mau menemukan kata penis, vagina moal. Itu kurang ya, mana yang misal tangan, mana yang searching Filsafat tentang hubungan intim aya, Bung. Aya. Siga teh mah daging berlendir beraroma. Tah, eta mah bukan bahasa filsafat. Tah, eta stensil. Beraroma oncom di poe. Tah stensil. Bahasa lain bahasa filsafat. Pahili jeung bau otos. Bau WC nu teu disiram. Ah, eta pemujinya. Jadi nuhun atau masukannya, atau nyuhunkeun requestan jadi bacun ge janten rada muka-muka li. Tah, janten aya narasumber nu keluar, nu keluar jadi belangnya. Pakar pakar Ero. Pakar juga barusan sudah mepakar ya memaparkan Ero itu apa, bagaimana, terus seperti apa dan sebagainya. Jadi kalau nanti ada bacuner yang ingin lagi, nah terus tadi kayak style-style, iya nya, style-style, style. Heeh. Sebenarnya nya eta mantap oge. Jadi naon ngaranna resep oge. Orang bingung ku bahasa gitu. Orang resep nya itu kumaha ya orang. Ya nu jelas mah kan babi ngamuk kan geus aya mun posisi seks mah geus aya nu leuwih. Ieu lah, Bung, Kama Sutra. Kama Sutra. Ah, Kama Sutra. Nah, nanyakeun ka bacun. Bacun mah terus terang gitu we. Erek gaya gitu teu nepi anjing. Nah, di film mah asal gampang, aya dipraktikkeun teu nepi locot deui locot deui. Kumaha terapi Ya, gitu. Gaya kumaha? Jadi teh berenang kayak kurang dicobaan dikombinasikeun ya. Antara kalau enggak, kalau misalnya ngomongin masalah gaya-gaya seks atau seks-seks yang ini nanti kita hadirkanlah pakar. Om Acong. Nah, kayak gaya-gaya siga tadi eta nya nya teu apal gitu nya, maksudnya mun misalnya aya nu bisa ngajelaskeun, komentar kalau misalnya aya nu bisa komentar ngajelaskeun hiji-hiji tadi nu kurang di ku urang disebutkeun. Nah, eta mantap, eta mantap. Oke. Bacuners. Aing curiga nu komen air akuarium pantek dan muji. Mana yang lain nggak ada. Yang lainnya tunggu ya. Geus jam 12. Jadi pamajikan geus nelpon. Pamajikan, istri sudah menelpon di rumah. Ya, istri saya juga udah telepon. Istri pengen dibawain oleh pengen dibawain makanan nanti pulangnya katanya. Udah jam 12, udah setengah. Atau bawain makanan, nggak tahu mau di mercon. Tahu. Kan masih misteri ya. Tahu. Menurut Khalil Gibran. Ada kata mercon. Oh, mun ieu mah, Bung, mun di stensilan mah ieu, Bung. Rudalnya anjing. Rudalnya Mas Wibowo anjing, anjing. Wow, anjing. Aing ngebayangkeun Mas Wibowo tiba-tiba Tante Sonya ceng kumaha aing. Kade sih mun maca stensilan aing mah mere nyaho kade we anjing. Terus anjing jadi ngabayangkeun jalurna naon anjing. Oke, akhir kata The Bacun mengucapkan terima kasih dan salam The Bacun. Merdeka! Merdeka!